Muqaddimatun yusofu bil pasohatil murakkabu wa mufradun wa munsyiun murattibu wa ghairosanin sibhu bil balago wa misluha fi dzalikal baro'ah. Muqaddimatun. Nah, hadhihi muqaddimatul ilmi. Ieu permulaan ilmu. Non? Hadhihi muqaddimatul kitab. Ieu permulaan kitab. Aya dua jang. Hiji aya muqaddimah ilmu, kedua aya muqaddimah kitab. Kita meuli atuh it, meuli sepidol it nu alus it nih baru teu sepidolan. Jadi aya muqaddimah ilmu, aya muqaddimah kitab jang. Ari muqaddimah ilmu seperti mana muqaddimah ilmu? Muqaddimah ilmu itu seperti contoh mabade, haddul ilmi, ta'rifna ilmu, maudu'uhu maudu'na ilmu, nah, goyahna ilmu, samrohna ilmu, wadhi pencetusna ilmu, pengambilan ilmu, hukum syara mempelajari ilmu tersebut, qodiyahna ilmu, masail nu ditampilkeun dina eta pan ilmu. Eta ngaranna muqaddimatul ilmi. Nah, kayak kumusayib di dia ditampilkan sebahagianana. Ya. Panul bayani ilmu mabihi urip tangkin kapayun bakal kasorannya. Bakal disebutkeun. Ta aya anu katawan kenaon faidahna wa marjiul balagoti taharruzu an khotoin fi dzikri maknan yabruzu. Engke bakal dijelaskeun. Itu hanya ke bakal di naon? Bakal disinggung sebahagian muqaddimah ilmu. Nah, lamun cara adat di Warudoyong mah memeh ngaji kitab teh sok dibahas heula mabade. Mun babat taranya tara ngabahas mabade. Ya sawaktu-waktu membahas mabade. Ta ayeuna muqaddimatul kitab. Aya masail muqaddamatun amamal maksud. Jadi masalah anu didahulukan sebelum maksud. Nah, kan maksud musannif itu jang ngajelaskeun tilu ilmu, hiji pan ilmu ma'ani, kadua pan ilmu bade, katilu pan ilmu hiji pan ilmu ma'ani, dua ilmu bayan, katilu ilmu bade. Nah, ieu pan ilmu ma'ani itu bahanna tilu jang. Bahanna dua. Mana? Hiji pasohah, kaduana balaghah. Aya sifat baro'ah, sifat bada'ah eta mah teu disepakati ku para ulama. Ba'dun yastamiluha wa ba'dun yuhmiluha. Sebahagian ba'dun yastamiluhuma wa ba'dun yuhmiluhuma. Ari masalah baro'ah jeung bada'ah mah, nah sebahagian ada yang menggunakan, sebahagian ada yang tidak menggunakan. Nu menggunakan sifat baro'ah kur Imam Abu Bakrinil Baqillani. Anu ngagunakeun sifat naon? Sifat bada'ah itu cuman Al-Imam Muhyiddin Al-Kafiyaji. Jadi ulama tersepakat. Yang disepakati ku ahli balaghah cuma dua. Hiji sifat pasohah, kedua sifat balaghah. Nah, maka musannif di dieu jang sebelum ngabahas pan ilmu. Nah, sebelum musannif ngabahas ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu bade, musannif terlebih dahulu naon cenah? Musannif mendahulukan kana masalah pasohat, masalah balaghah. Jadi pembahasan anu berkaitan dengan pasohat jeung pembahasan anu berkaitan dengan balaghah. Ti mimiti nyaritakeun mausufna, nyaritakeun ta'rifna, definisina, tempatna dan sebagainya. Nah, ieu penting ya. Maka musannif nah ieu muqaddimatun. Ai hadhihi masail muqaddamatun amamal maksud atau alal maksud. Ini adalah beberapa masalah-masalah anu dikedepankan karena maksud. Naon sababna? Karena memang dialap manfaat. Jeung memang aya keterikatan jeung maksud. Margi ilmu ma'ani jeung ilmu bayan itu yang dibahas cuman kalam anu pase, kalam anu baligh. Kalam anu pase, kalam anu baligh. Ke kapayunnya mimma bihat atau bukun limuqtado halin wa hadisalimun wa murtado. Makanya musayib di dieu naon cenah? Menjelaskan heula pasohat, menjelaskan heula balaghah. Yusofu bil pasohatil murakkabu wa munsyiun wa mufradun wa munsyiut murattibu. Nah,
Yusopu bil pasohat, sok disipatan kunaon bil pasohati dengan sifat pasohat. Ari pasohat tejang diambil ari asal mana duhur wal bayan, dohir jelas pertela itu pasohat karena. Jadi arti pasohat itu jadi ucapan itu pertela. Lamun mutakalim bisa ngawujudkeun ucapan anu jelas maknana. Hada wal mutakalimul fasih. Yusopu bil pasohati sok disipatan bil pasohati ku pasohat. Al murokkabu hiji lapad murokkab. Nu kadua naon cenah? Wa mufradun nu kadua lapad mufrad. Kadiekeun tuh, bladiekeun ka bladiekeun. Kahiji lapad pasohat, kahiji lapad, hiji murokkab, lapad murokkab. Al-fasohat. Al-murokkab, dua. Mutakalim. Isok disipatan ku pasohat, pertama hiji lapad murokkab. Lapad murokkab ieu naon? Mencakup kana kalam. Mencakup kana murokkab anu nakis. Nah, maka lapad murokkab ketika disipatan dengan pasohat, kumaha bahasana? Kalamun pasi qasidatun pasi hatun. Atawa naon cenah? Syi'run pasihun. Khutbatun pasihatun. Naon jang berbentuk ucapan. Khutbatun pasihah. Itu jadi bahasa Arab. Hiji tah. Wa mufradun nu kaduana sok disipatan ku pasohatun al mufradu lapad mufrad. Berarti dikatakan kalimatun pasihatun. Kalimat pasihah. Hadhihi kalimatun, ini adalah kalimat yang pasih. Wa hadhihi mufradun pasihun. Ini adalah lapad mufrad anu pasih. Paham? Nah, atau hadza binaun pasih. Ini bangunan kalimat pasihun anu pasih. Paham? Nah, nukatiluna yusopu bil pasohatil mutakalim al munsiul muratib. Sok disipatan ku pasohatun al munsi aiman ansha al kalam. Orang yang mewujudkan ucapan dan yang mentertibkan ucapan. Yusama naon? Mutakalim. Nah, mutakalim jangan mencakup karena syair. Jadi syairun pasihun. Khotibun pasihun. Syairun pasih, penyair yang pasih. Khotibun pasih, naon? Penceramah yang pasih. Paham? Menang mutakalimun pasih. Mutakalim anu pasih. Wah kada. Wa ghairu sanin sifhu bil balaghah wa misluha fi dalikal baro'ah. Wa ghairu sanin sifhu ay wasif ghairu sanin. Ningali. Wasif ghairu sanin sipatan ku anjeun salian nu kadua. Naon salian nu kadua? Kaluarkeun tah al mufrad. Berarti sasana murokkab jeung wasif ghairu sanin sipatan ku anjeun salian anu kadua. Tegesna salian lapad mufrad alias murokkab jeung mutakalim. Kunaon bil balaghati dengan sifat balaghah. Berarti katakan cenah jang kalamun balik. Mun qasidah kumaha? Qasidatun balik gotun. Mun khutbah berarti khutbatun balighah. Paham? Khutbatun balighah. Nu kaduana mutakalim, nu sok disipatan ku pasakun ku balaghah. Katakan cenah syairun balik, khotibun balik. Wah kada. Atau mutakallimun balik, asdaq, mutakallimun balik. Paham? Wa misluha fi dzalikal baro'ah. Sama seperti balaghah, ai fi wasfil fi dzalika ai fi wasfil murakkabi wal mutakallim.
dina nyipatan murakkab jeung mutakallim naon al baro'atu sifat baro'ah. Jadi sok terkadang baro'ah itu dipakai nyipatan mutakallim jeung dipakai nyipatan kalam. Naon baro'ah teh idza faqo aqronahu fi amrin mahmud. Di mana bisa mengungguli teman-temannya dina perkara anu dipuji. Faqo aqronahu fi amrin mahmud. Hadza huwal baligh. Eta hadza huwal bari'. Maka macam mutakallimun bari'un atawa syairun bari'un atau naon cenah syairun bari'un atawa khatibun bari'un. Nah, ieu mah tambahan naon cenah tambahan ya disebutkan ku Imam Abu Bakrinil Baqillani, Abu Bakar Muhammad ibn Thayyib ibn Muhammad ibn Ja'far al-Baqillani, ya, mutakallim Asy'ari al-Kabir dina kitab al-Intisar. Kitab al-Intisar ngan ta'rifna itu hampir mendekati dengan ta'rif balaghah. Nah, ieu tambahan tinazim wa misluha fi dzalikal. Nah, ieu awal tambahan tinazim misluha fi dzalikal baro'ah meunang ngambil tina kitab al-Intisar karangan Imam Abu Bakrin Muhammad ibn Thayyib, ya. Muhammad ibn Thayyib ibn Muhammad ibn Ja'far al-Baqillani al-mutakallimul asy'ariyu, ya. Mutakallim al-Asy'ari. Beliau itu muridnya Imam Zuhali, ya. Imam Zuhali muridnya Imam Abi Musa al-Asy'ari, deket pisan yang Abi Musa al-Asy'ari. Bakrinil Baqillani madzhabna Maliki jang. Madzhabna naon? Maliki. Luar biasa. Pasohatul mufrodi allatan furo. Menang allatan furo, menang allatan firo. Menang nafaro yan piru, nafaro yan puru. Nah kitab sihah gitu. Pasohatul mufrodi allatan piro menang allatan furo hurufuhu kahu'in wastashzaro. Pasohat teh jang satu kalimat, pasohah satu sifat. Kembali kana mana tadi duhur wal bayan, pertela jeung jelas. Cuman ketika jadi istilah, ya, jadi istilah ahli balaghah. Nah, maka ia sifat pasohat, ya, dina istilah ahli balaghah itu sifat pasohat beda-beda tergantung nu jadi mausufna. Tergantung tempatna. Maka pasohatul mufrad beda maknana jeung pasohatul kalam wal mutakallim. Pasohatul kalam beda maknana jeung pasohatul mufrad wa mutakallim. Pasohatul mutakallim beda maknana jeung pasohatul mufrad wal kalam. Jadi bisa beda-beda maknana kusabab beda-beda tempatna. Ya tempat anu menggon eta sifat pasohat dina tempat tersebut. Nah, cek di dieu pasohatul mufradi ari pengertian. Sifat pasohat dina lapan mufrad. Naon cenah? Pertama Allah tanfuro hurupuhu. Huruf-huruf anu dibangun allati buniyat min hal kalimah. Huruf-huruf anu dibangun daripada huruf-huruf tersebut naon al kalimah Allah tanfuro mihape teu meunang berat kana lisan ay Allah taskula ala lisan. Wa Allah ya'suron nutqu biha ala lisan. Mihape si huruf-huruf nate ulah sampai beban berat diucapkan ku lisan. Itu arti tanafur. Ari asal mana nafar majang nafaro mabur, nufro mabur. Angel berat hese. Nah sikol. Makana ke tanafur disipatan kunaon cenah? Waspun pil kalimati yujibu sikolaha lain siklaha kade asiklu bitaskinil qop lamun disukunkeun qopna berarti al amru sakil perkara anu berat.
Jadi sikol itu berat, beban. Tapi menang dikatakan siklu. Ya. Cek dina sebahagian Hawashi sarah mukhtasor. Ya, jadi menang dikatakan asiklu. Jadi ka'annahu amrun sakil. Seakan-akan perkara anu berat. Jadi ngaran tanapur teh waspun pil kalimati sifat dina kalimat anu yujibu siqolaha ala lisan. Anu ngamotivasi berat diucapkan ku lisan. Yujibu siqolaha ala lisan. Berat diucapkan kulisan. Kulisan salin, kulisan urang. Kulisan jelma anu memiliki rasa anu masih kene murni. Zauk. Zauk dina berbicara. Punya zauk. Anu masih kene salamet. Saha? Itu al-arabul khullas. Jalma-jalma orang Arab anu masih kene murni bahasana. Kan ada jalma anu can kacampuran majang bahasana. Masih kene murni bahasana. Orang-orang Arab anu terdahulu anu masih kene murni bahasana. Itu punya zauk, punya salikoh, punya perwatakan. Sehingga watak mereka itu bisa membedakan mana kalimat anu berat, mana kalimat anu ringan. Kadang-kadang diucapkan ke orang mah ringan-ringan saja terjadi masalah. Tapi diucapkan, tapi dirasakan ku orang anu masih kena bersih bahasana, anu masih kena naon bersih watakna, murni watakna, bening watakna, berat kalimat tersebut. Nah itu anu jadi patokan eta. Lain masalah berat jeung teu berat ku urang. Aya ala lisani zawi zaukis salim. Diberat karena lisan anu masih memiliki rasa anu masih kene murni. Zauk anu masih kene murni. Ya, zauk dina naonnya rasa dalam berbicara kalimat Arab. Dia punya watak salikoh eta. Al-arabul khullas. Nah, sok ke urang lah. Lamun cara jelema bahasa Sunda anu baheula teu pernah campuran. Kumaha? Kan akan menemukan bahasa-bahasa ini teh aneh. Gorib atau aneh atau kok bahasa teh kieu. Orang kan geus pacampur bahasa teh ditarima we. Kumaha wae oge. Nah orang Arab itu anu masih kene bening, anu masih kene bersih watakna. Can pernah mendengar kalimat-kalimat anu teu pernah kacampuran ku bahasa kalimat kanan bahasa-bahasa anu seje. Mereka tidak akan menerima watak daya moal narima kana ucapan anu berat. Eta tanapur. Nah, syaratna kalam anu lapan kalimat anu paseh ulah tanapur hurufna. Jadi huruf hijaiyah anu dipake bangunan kalimat eta ade. Ulah naon cenah? Ulah berat diucapkeun ku lisan. Nah, dicontohan di dia nu berat seperti mana hu. Heukan lapan kalimat hu kan terdiri tina naon? Tina huruf anu padeukeut-deukeut makhrajna. Bahkan terdiri tina makhraj anu berat. Mana aksol hal non aksol halki, wasatul halki, adnal halki. Kan makhraj anu paling dalam teh naon? Makhraj halak, genggero, tikoro, leher. Ya, ariha nyanding kana dada. Lain dina dada kadenya, tapi ka urang kudu ngagertakeun dada ulah. Nyanding dina dada. Jadi mendekati kana dada. Tadi di ha. Aina kho adnal halki. Naon ain wasatul halki, pertengahan halak. Ya. Lamun cara kho di tungtung genggerong anu paling atas. Nah, saluhureun tengok. Berdekatan dengan makhraj qaf. Eta qaf kan ujung lisan. Nah, ujung lisan nyambung kana ujung tenggorokan. Nah, kho dina ujung tenggorokan anu paling atas. Qaf dina ujung lisan anu paling bawah. Karena Imam Abu Ja'far bin Yazid Al-Qaqo, Imam Ja'far, anjeunna kumaha cenah? Anjeunna ngaidgomkeun nun paeh jeung tanwin ketika berhadapan dengan ngaidgomkeun ngaikhfakeun nun paeh jeung tanwin ketika berhadapan dengan kha. Munkhaniqah. Tong diidharkeun. Mata Abu Ja'far mah naon? Di ikhfakeun. Naon sababna? Karena makhraj ho berdekatan dengan makhraj qaf. Sedangkan qaf kan kudu ikhfa nun paeh ketika berhadapan dengan qaf. Hadzi qiraatun maqbulah. Qiraat anu maqbulah bisa diterima. Wal munkhaniqah. Qiraat Ja'far ya seperti itu, bacaanana.
Artos. Tak iya coba jangan tinggal berdiri. Terdiri tina huruf anu qawi, huruf anu kuat. Karena halak itu sunah huruf qawi. Cek ahli tajwid. Huruf anu kuat. Nah, iya si kalimat terdiri tina huruf anu berdekatan makhrajna. Tete perumpamaanana seperti lempang di talian. Sok. Urang lempang di talian bisa tuh. Urang enak lempang bita korunun. Lempang orang dengan suku anu berdekatan hese. Kal masih pil koin. Seperti lempang di talian hese nepina, berat. Lamun cara huruf, lamun cara kalimat terdiri tina huruf anu berjauhan makhrajna atau berjauhan sifatna, kal masih fit topro, seperti lempang loncat. Jadi kan berat. Nah seperti itu Jang. Tapi kade bukan berarti patokan kudu kitu, cuman itu tanda-tanda alamat-alamat lamun cara huruf kalimat terdiri tina huruf anu pada deket-deket makhrajna, itu tanda kalimat tersebut berat diucapkan ku lisan. Model hukum. Naon maknana an-nabat. Jadi diambil tina ucapan naon? Ucapan orang Arabi. Jadi naon dadaunan tatangkalan anu hideung. Hu eta. Memang sok dijadikan makanan onta. Ditanya si Arabi, ditanya tentang binatang, tanya onta, nah ditanya domba, nah di mana ditinggalkan, di mana tarok tuha taral hu. Eta kan berat diucapkan anak. Tarok tuha taral hu. Eta teh berat diucapkan anak. Maka kalimat al hu la tusopu bil pasohat. Teu meunang disipatan ku pasehat. Teu meunang kijang hu kalimatun pasihat. Atawa istash zaro. Seperti mana goda iruhu mustash zirotun ilal ula. Taudillul ikosupi pi musannan wa mursali. Taudillul ikosu pi musannan wa mursali. Goda iruhu utawi piro-piro rambut ujung rambutnya mamduh. Atau te piro rambutnya mamduh iku mustash zirotun kang naik ilal ula maring dhuwur. Tadilu ilang opo al ikosu naon ikatan rambut pimusanan ing dalem rambut kang den ikat wa mursalan rambut kang ora diikat. Diku saking gelungan anak yuk naon rambutnya ku saking lebatna nepika rambut diuntun jang di naon ngaran teh diuntun diigat di naon diikat diuntun digelung rambut anu digelung tetep masih kene katutupan kene ku rambut anu henteu digelung. Nah, mustas zirotun ilal ula tadilul ikosupi musannan wa mursali. Tinggal di jang 8 mustas zirot. Nah, di 8 mustas zirot tinggal di shin sifatakan mahmusah sin itu mahmusah. Mahmusah teh naon? Jadi napas teh katahan. Jeung sifatna rohwah. Antarata arita naon sifatna sifatna mahmusah sami. Napas teu katahan ngan sadida suara katahan. Ada di mesin napas teu katahan suara teu ash napas layuh bas saut layuh bas suara teu kataha teu kapengkek gitunya napas teu katahan lamun tak kumaha napas teu katahan tapi suara katahan syadidah disebutna tak jeung sifatna zai itu naon napas katahan az napas katahan lamun caja menyebutkan az geus moal kuateun bertahan dinya sebab napas katahan mun dilesotkeun karak napas bisa jalan deui itu zai. Jadi
sin itu berlawanan aya di tengah-tengah huruf anu berlawanan sifatna. Aya dinata berlawanan antara sin jeung ta dina sifat rokhwah jeung syiddah. Jeung aya antara sin anu sifat anu sin jeung ta berlawanan antara jahru jeung hamsu. Nah kusabia sita ayana antara dua huruf anu berlawanan sifatna maka kumaha? Nah itu ngajadikeun sabab berat sikol dina kalimat. Maka ketika ucapkan ghadairuhu mustashzi berat eta teh. Cek orang Arab ieu nya lain cek orang berat. Cek orang Arab berat teh jadi masalah kumaha we. Itu cek orang Arab kalimat tersebut itu naon nya henteu berkenan dina rasana orang Arab. Nah maka dina lafaz mustashziratun di situ terdapat tanafur. Fala yusafu bil pasoha. Maka teu meunang disifatan guna ku pasoha. Paham tuh? Wa adamul khulfi liqanunin jali kalhamdulillahil aliyil ajlali. Syarat nu kadua ieu pasohatul kalam, pasohatul kalimah. Tadi syarat nu pertama. Nu kaduana wa adamul khulfi liqanunin jali. Nu kaduana pasohatul kalimat itu jang tidak boleh menyalahi. Liqanunin jali. Nah disifatan ku jali kinayatun anistiharihi. Wala yakunu syuhra illa bainal kasroh. Wala yakunu syuhratu illa bainal kasroh. Wala takunu syuhratu illa bainal kasroh. Mua terjadi kemasyhuran terkecuali antara orang banyak. Nah maka bahasa jali itu isarah bahwa konun di dia ay konunun qaidatun asbataha al-jumhur. Di kaidah yang ditetapkan oleh jumhurul ulama. Kebanyakan para ulama. Sebab jali masyhur kan suhro. Syarat kan duhur di mana doharo. Asyhuro itu naon? Kembali karena mana duhur, dohir. Nah disifatan konun kujali naon? Itu menandakan karena suhrohna kaidah tersebut. Wala takunu syuhratu ila baina al-kasroh. Ketenaran itu tidak akan terjadi terkecuali di antara orang banyak. Nah maka yang dimaksud dengan kaidah di dia teh naon? Kaidah anu duduk ala distaqarrut ladal jamahir. Kaidah anu duduk di antara kebanyakan para ulama. Wa adamul khulfi liqanunin jali. Syarat nu kadua pasohatul kalimat itu ulah berlawanan. Liqanunin dengan kaidah-kaidah. Min qawaidil lughatil arabiyyah daripada kaidah-kaidah lugat Arabiyah bahasa Arab. Anu geus duduk di kalangan kebanyakan para ulama. Yang dimaksud dengan kaidah di sini adalah qaidatun sorpiyatun. Kaidah anu berkaitan jangjek mufradatna bahasa Arab. Ulangi, kaidah anu berkaitan jeung mufradat bahasa Arab. Disebutna kaidah sorof. Sebab ari kaidah nahu mah jang kade lain berkaitan jeung mufradat, tapi berkaitan jeung lugat Arabiyah min haitsu tarkib. Naon berkaitan jeung bahasa Arab tapi min haitsu tarkib. Setelahna ditarkib disusun mubtada jeung khobar fiil jeung fa'il. Dasar i'rab wal bina itu naon? Halani, waspani, aridoni. Dua sifat anu datang kana kalimat sabada ditarkib. Berarti yang dimaksud dengan kaidah di sini adalah kaidah sorpiyah. Seperti mana? Kawujubil idgham. Seperti wajib idgham di mana? Wajib idgham dina hiji kalimat. Anu kumpul dina eta kalimat teh dua huruf anu sajenis. Atau dua huruf anu samisil. Eta kan wujubul idgham. Nah, lamun aya idza jtama'at fi kalimatin wahidah. Idza jtama'a fi kalimatin wahidatin harfani mutamathilani. Lamun kumpul dina hiji kalimat dua huruf anu samisil dua-duanana. Maka kumaha? Maka itu wajib huruf anu pertama diidghamkeun dina huruf anu kadua. Salagi teu aya mane. Anjeunna?
Salagi teh aya mane. Seperti mana mane teh? Seperti sukun huruf nu kadua. Model mana gerak contoh aja? Model contoh madda. Karena sana madada. Di lapan madada aya dua huruf anu sah. Misi. Diidgomkeun tah danu awal dina danu kadu jadi madda. Nah eta kalimat anu cocok. Nah, kumaha lamun cara teh cocok jeung kaidah tersebut teu bisa disifatan ku fashohat. Model contoh alhamdulillahil aliyyil ajlali. Tinggal pada al ajlali. Aya dua huruf anu samisil, lam jeung lam. Ia bisa diidgom. Da berat atuh ja ngucapkeun dua kalimat tina tempat anu non tina satempat teh berat. Ya takanon takrorul kalimat, ngabulak-balik kalimat ajlali. Jadi baik di kadinya. Berat. Nah, supaya ringan kumaha cenah? Wajib idgham. Pindahkeun harkatna lam nu kahiji dina jim. Idghamkeun lamna dina lam nu kadua jadi al ajali. Karena kitu. Artinya kumaha? Alhamdulillahil aliyyil ajlali. Berarti dina kalimat al ajlali itu naon? Menyalahi kana naon? Mukhalafah kana qaidah pijah. Anu geus duduk di kalangan ulama ahli sorf. Maka kumaha? Maka kalimat al-ajlali la yusofu bimada? La yusofu bil fasohati. Pala yuqalu kalimatun fasihah. Paham tuh? Wa faqduhu gorobatan qad serjang contoh-contoh nama di dianya darurat syair dan sebagainya. Wa faqduhu gorobatan qad urtija. Ya supaya paham muradna we heula. Paham muradna mangke urang bisa ka tengah ulid. Ulid ka tengah. Kudu jumantah nya. Wa faqduhu gorobatan qad urtija kafahiman wa marsinan musarroja. Wa faqduhu gorobatan qad urtija. Syarat nu katilu jang. Bikin fasohatul kalimat itu pakduhu gorobatan bersih, sepi, lepas. Tina gorobah. Non gorobate aneh. Ari aneh itu ayana langka dipakai. Langi, aneh itu ketika langka dipakai. Di mana aya hiji bahasa ya jang pernah diucapkan di zaman dahulu. Nah, pernah diucapkan di zaman dahulu, masalah di zaman Nabi Ismail diucapkan. Nah, terus eta bahasa teh diucapkan deui ku orang Arab. Teu diucapkan sehingga hampir putus pengetahuan orang karena kalimat tersebut. Nah, ketika datang deui kalimat tersebut, nah dikeluarkan lagi, diwujudkan, dimunculkan deui eta kalimat otomatis bakal naon? Gorib. Kadang orang Arab itu tidak mengerti. Tapi kalimatnya kalimat naonnya. Di orang Arab di zaman di era Sabadana, di zaman Sabadana, di kurun Sabah itu teu apal karena bahasa tersebut. Contoh maksud di zaman Nabi Ismail digunakan itu di zaman terus teu digunakan di zaman kadina masa di zaman Nabi Muhammad yang digunakan deui eta bahasa teh. Kan jadi gorib. Atau di zaman sahawe masalah. Nah, tadi digunakan, teta jadi gorib. Nah, kade nya, jadi makanya gorib dia gorib indal arobil arba. Lain gorib cek urang kade. Udah ada loba teh nyahona. Karena bahasa teh nya. Loba ngadege jaa jeung komanya, pas ngadegeun saja teu apa. Kan bisa kitu urang. Jadi maksud gorib teh ingdal arobil arba. Jadi menurut orang Arab anu murni kene. Nah iya berarti gitu tadi. Di bahasa teh di zaman Nabi Ismail masan pernah digunakan. Nah terus lami henteu kungsi digunakan deui. Nah di zaman orang Arab kene masalahnya anu masih kene murni bahasana. Dimunculkeun deui bahasa tersebut. Otomatis kan gorib. Maka nah kalimat tersebut jang ketika kasipatan ku sifat gorobah la yusofu bil fasohah teu bisa disifatan ku mal gorobah. Naon ari pengertian gorobah tingali
kaunul kalimati wahsiyatan ghairu dhahiratil makna wala maknu satil istima. Jadi keberadaan kalimat itu jang linghas. Cek bahasa kolot na linghas maknana. Ai linghas bisa ditewak teu? Hese ditewakna. Ati wahsiyatna naon jang? Hese dipahamina gitu. Hese dipahamina. Jadi henteu cepat penemuan otak itu, ya, henteu cepat penemuan paham itu, henteu cepatnya karena otak memahami kalimat tersebut. Itu arti wasiyah. Kaunul kalimati wasiyatan. Jadi keberadaan kalimat itu linghas, sulit dipahami maknana. Ghairu dhahiratil makna, henteu dhahir maknana. Kunaon sababna pangna teu dhahir maknana? Wala maknu satil istimah. Teh seakan-akan elat jang. Elat ya teh. Alasan pangna teu dhahir maknana kusabab teu maklum digunakeunana. Teu kaprah digunakeunana, teu biasa digunakeunana. Jadi kusabab teu biasa digunakeunana, tuh maka kumaha? Ya jadi teu jelas maknana. Ketika diucapkan tidak bisa langsung dipahami. Makanya tuh aibin nisbati ilal arobil arba. Taijang terbagi dua. Hiji aya anu ngabutuhkeun pikeun memahami maknana teh kana naon? Ilal bahsi anhu fi kutubil lugha. Ngabahas dina kitab-kitab lugha, ya, seperti kitab Lisanul Arab tuh. Lolobana 15 jilid. Atau kitab Tajul Arus lolobana 24 jilid. Atau dina kitab naon deui? Dina kitab Al-Mukhassas. Dina kitab Al-Muhkam. Dina kitab Al-Ubab. Oh, oba kitab-kitab naon? Kitab-kitab naon? Kitab-kitab lugohnya. Tuh. Jadi kudu membahas dina kitab-kitab lugoh anu luas pembahasanana. Nah dina Qomus Marbawi, moal aya Qomus Marbawi mah. Kuna kitab-kitab anu memang kitab-kitab kamus, kitab-kitab lugo anu panjang pembahasanan. Seperti mana gerak contoh? Mau ada contoh? Nah, maka kod urtija tuh, arti kod urtija naon? Jadi disebabkan gorobah eta langka digunakan kod urtija dikunci maknana eta kalimat. Sehingga naon? Sehingga paham teu bisa masuk kadinya. Otak orang teu bisa masuk kadinya karena dikunci, digemuk. Si kalimat tersebut digemuk, ditutup, teu dohir maknana. Itu maksudnya. Lir ibarat imah moal kanyahoan, lir ibarat gudang atau peti moal kanyahoan naon eusina lamun ditutup. Lamun ditutup, lamun dikunci. Nah kalimat oge teu dohir maknana, teu katingali maknana, teu kapaham maknana ketika dikunci dengan gorobah. Artinya kusabab teu loba digunakeunana jadi terkunci makna kalimat. Paham? Paham teu? Seperti mana gerak contohnya? Nah, aya ba'dul Arab. Ya, sebahagian saja nah, sebahagian orang Arab. Ya. Seperti kata ka'tum wafron ki'u tuh tinggalinya. Ka'tum wafron ki'u. Isa bin Umar As-Sakopi atau Alqomah gitu nya. Seueur da ieu nya versi-versi para ulama. Jadi pokoknya mah geus sebahagian orang Arab. Bahkan diantara guru bahasa orang Arab. Manehana itu rokiban naon? Rokibal paros, naik kuda. Atau naik himar, nyebutkeun naik kuda, naik himar. Pasakoto min himarihi. Terus murag tina himar, ta murag tina kuda. Pan murag tina kuda teh jang siga urang murag tina motor. Era kan deket batur mah. Di urang teh dianggapna diajar keneh. Di mun lalaki murag tina kuda eta wirang aib. Mun lalaki murag tina kuda eta teh aib orang Arab mah. Ya sebab dipujina jelema teh ketika sabatnya luhur kuda. Orang Arab teh baheula. Sakoto min himariata sakoto min parosi murag tina parosna tina kudana atau tina himarna. Fajtama'a alaihin nas.
Akhirnya berkumpul jelema daratang. Era meureun manehanana. Nya dirog-rog ku jelema, nya dikerumuni ku jelema, diriung ku jelema era manehanana. Cek eta jalmi, cek eta nu murag dia. Malakum. Takak tu malaya, takakku aku maladi junnatin ifron kiu. Naon sih? Pakai ngarumpul ngariung ka kaula kieu. Seperti anjeun ngariung ka jelema nu gelo. Memang kuring nu gelo. Ifron kiu aya taparruku bubar. Nah, ieu kan jelema ieu. Ieu guru bahasa Arab. Nah, akhirnya cek orang-orang Arab sekitar dauh, tinggalkan. Fa inna syaitonahu yatakallamu bil hindiyah. Setanna keur ngomong bahasa Hindi cenah. Takakatum. Jadi anggapna bahasa India padahal ini bahasa itu bahasa Arab. Ngan pedah jarang digunakeunana, akhirnya orang-orang sekitar pada waktu itu teu apal ya teh bahasa Arab. Akhirnya kumaha diperet. Diperet naon? Halakona tempat pengajian diperet ditaringgalkeun. Tempat pengajianna ditutup, muncana ditutup geus bahasana geus campur aduk geus tong dibere dina geus tong sinang ngajar deui kan gitu. Jadi geus campur aduk itu geus. Akhirnya minta bantuan ya, sampai dikembalikan deui. Tapi bahasa takakatum itu jah. Itu bahasa naon? Itu bahasa Arab. Tustakmal qodiman dahulu pernah digunakan. Ngan ku sababnya meureun kumaha eta mah nya teu digunakeun kada teu digunakeun nya sampai lila lah waktuna teu digunakeun akhirna kumaha ka generasi sabadana pada teu apal kana bahasa tersebut kena teu digu. Maka ketika mereka mendengar kalimat tersebut aneh. Itu tanya. Jadi teu langsung paham naon takakatum. Mereka tidak memahami itu artinya ijtama'tum, kumpul aranjeun kabeh. Setelah dibuka ku urang kayak dina kitab dibahas dina kitab-kitab lughah ternyata takaka itu bagaimana ijtama'a kumpul. Nah, maka lapan takaka disebutnya kalimatun gori pala tusopu bimana? Bil fasohat. Bisa disifatan ku fasohat pala yuqolu kalimatun pala yuqolu takakatum kalimatun. Tidak bisa dikatakan bahwa lapan takakatum kalimatun pas li'annahu li'annaha gharibah karena jarang jeung langka. Paham teu Pak? Ngerti teu? Ngerti. Tapi babari jah, geus saya buka kitab lughat pasti bakal nemrah. Nu hese mah nu kadua ieu. Nu kaduana aya bahasa gorib itu lapan anu gorib maknana aneh maknana. Anu mana ngabutuhkeun untuk memahami makna teh ngabutuhkeun ila takhrij nya. Karena takhrij dikeluarkan ila wajhin ba'id kana wajah anu jauh. Seperti mana? Kafahiman wa marsinan musarroja azmana abdas wadihan mufallaja agharra barraqan wa turfan abroja wa muqlatan wa hajiban muzajjaja wa fahiman wa marsinan musarroja. Non pahim rambut anu hideung. Wa hada mimma yumdahu bih. Taya di antara nu dipuji teh rambut anu banget hideungna. Asal ulah dina beungeut anu hideung we. Lamun beungeut da hideung mah nya teu jadi pujian ada sawangna atuh. Jadi rambut anu hideung itu ala wajhin abiyad. Dina wajah anu putih. Nah, itu bisa dipuji. Tapi ala kulli hal ya dipuji tetapnya. Yumdahu ala sawadi syari. Jadi rambut anu hideung itu memang hideung rambut itu memang dipuji ku orang Arab. Mimma yumdahu bihi ingdal Arab. Fahiman. Fahiman teh naon? Rambut anu hideung siga areng. Areng hideung teu? Areng hideung. Rambut anu hideung siga areng.
Nah, maka rambut Nabi itu hidung. Cuman ayah belasan uban. Nah, rambut Nabi itu sehingga disipatan kukilat. Sebab putih di tengah-tengah hitam. Itu bagus luar biasa. Wa marsinan hidung. Marsin teh hidung, aya al anfu. Ya, marsinan eta nu paseh. Menang marsanan atau marsinan. Ngecek Imam Jauhari mana cara mirsan. Tapi itu waham, nyecek ulama. Marsinan atau marsan, wa manahu al anfu. Maknanya adalah al anfu. Nah, iya jang tarkiban wa marsinan dihapus coba. Tarkiban wa marsinan musarroja. Marsinan musarroja. Hidung. Sok coba maknana. Nah, irung nu di lampuan. Nya irung di lampuannya. Siga tukang ngala belut. Naon dia teh? Ma makna kaulihi marsinan musarroja tinggal dijah. Paham pala dia? Marsinan ai marsin majang ye kalimat anu masyhur digunakeunana. Ye sakadar marsinan non mana al anfu. Na hidung. Nah, anu jadi goribna ketika marsin disipatan ku musarroja. Ari musarroja si maputina sarroja bimana hasana. Ari kalimat musarroja nama teu jadi masalah. Teu jadi masalah. Di pada ya kalimatnya lain kalimat anu gorib. Marsin lain kalimat anu gorib, laisa bi gorib, wa musarrojat laisa bi gorib. Ana lapan musarrojat lain gorib. Marsin teu gorib, musarroj teu gorib. Anu jadi goribna ketika marsin wasful marsin bi kaunihi musarroja. Nyipatan marsin dia disipatan kunaon ku musarroja. Nah, sehingga ketika nyipatan marsin ku musarroja anu teu imkan ya. Bukan marsin anu non maknana bukan marsin muhassanan, hidung yang dibaguskan. Tapi musarrojat ieu jang isim maf'ul ima menang ngambil tina siroj. Siroj berarti manana lampu. Wa ima menang ngambil tina naon? Suraiji. Surej. Naon surej teh koyin. Jadi tukang panai, manehna tukang panai ya. Tukang panai anu bagus buatanana ya. Jadi bedogna itu pedangna itu berkualitas ya. Itu suraiji ngaranna. Maka disebutkan saipus suraiji, pedang bikinan pasurej. Itu pedang anu mahal luar biasa. Ya, tukang panai manehna, tukang nyinan bedog, tukang nyinan pedang. Nah. Jadi musarrojan ieu jang imma diambil tina siroj berarti maknana al marsin alladzi huwa kas siroj. Jadi marsin kas siroj. Al marsin alladzi huwa kas siroj. Di irung anulir ibarat lampu. Aepin lamaan dina pada dohir jeung mengkilapna. Ieu teh ku saking bodas jeung alus tapi ka dohir jeung mengkilap. Atawa diambil tina suraiji. Ai annahu kasaipi suraiji. Jadi irung ieu siga pedang pasurej, pedang bikinan surej. Aipid dikoti wal istiwa dina pada halus jeung rata. Nah, apakah ieu musarrojat teh bimana annahu kasiroj atau bimana annahu kasuraiji? Nah, ala kuliah di situ gorib. Aneh. Nah, cenah? Aneh gorib. Jadi henteu dohir maknana, henteu jelas maknana, linghas maknana. Nah, palebah dia aja untuk memahami karena maknana ieu teu butuh urang membahas karena ilmu kitab-kitab lugo. Naon sababna? Marsin geus maklum, musarroj mana geus maklum. Nah, palebah dia ngabutuhkeun karena takhrij ila wajhin ba'id. Dia ngaluarkeun karena jalan anu jauh, wajah anu jauh, alasan anu jauh. Kumaha carana?
supaya bisa jelas bahwa marsin teh maknana annahu kasiroj atau marsin annahu kasaipi suroji. Sedangkan di dia henteu aya ye lain bangunan tasbih. Lain bangunan aja nah. Lain bangunan tasbih, lain bangunan anu maedakeun kana tasbih. Nyarupakeun marsin kana siroj atau nyarupakeun marsin kana ieu tina lapan itu teu aya. Didalah kana tasbih teu aya. Nah, carana kumaha? Ieu musarrojan. Musarrojan itu yang tina sarroja yusarriju tasrijan. Wa mim ma'ani fa'ala, di antara makna fa'ala teh jang makna nisbat. Naon cenah? Makna nisbat. Menghubungkan. Jadi artinya naon? Ay marsin mansubun ila as-siraj. Oh. Marsin irung anu dinisbatkeun kana siraj. Lamun suraiji berarti naon? Nis irung anu dinisbatkeun kana pedang suraj. Pada contoh kieu, pasaktu Zaidan ay nasabtuhu ila piski. Nganisbatkeun kuring kana pasek. Pasaktu Zaidan nganisbatkeun kuring kaki Zaid kana sifat pasek. Mun kumaha? Sarrajtul marsin ay nasabtuhu ila asiraj. Atau sarrabtul naon? Sarrajtul marsin ay nasabtu ila asuraiji. Nganisbatkeun kuring kana irung kana siraj kana lampu atau nganisbatkeun kuring kana marsin kana suraj kana pedang suraj. Nah, terus nisbatna di dieu naon cenah? Dipengkolkeun kana nisbat anu bersifatna tasbihiyah. Nah, naon cenah? Di tasbih nisbat bangsa tasbih. Yani arti nganisbatkeun marsin kana siraj teh annahu kas siraj. Ulangi, arti nisbatna marsin kana siraj, hubungan marsin kana siraj teh naon? Marsin irung siga pedang siga lampu atau irung siga pedang suraj. Nah, ieu jang nisbat tasbihiyah hadza wajhun ba'id. Naon cenah? Hadza wajhun. Naon sababna? Karena teu aya dina kalimat dina qaidah sorof nisbat anu bimana tasbih. Maka dipengkolkeun nisbat kana makna tasbih itu wajhun ba'id. Itu penjelasan Imam Hakim As-Sayalikuti dina kitab Hasyiyah Mutawwal. Ari penjelasan di dieu mah kursa kadar kitu nya li gorobati la yudru hal maknahu kasiraj au kasaipi suraiji. Di penjelasan sarah cuman kitu. Nah, ku sabab anehna tidak diketahui maknana apakah seperti siraj nya seperti lampu atau seperti suraiji. Nah, wajhin ba'id itu kadinya ke masukna. Jadi kana nisbat tasbihah. Jadi untuk memaknai bahwa marsin itu siga lampu atau marsin siga naon? Siga pedang suraiji kudu dipengkolkeun kana makna nisbat anu bersifat tasbih. Iya. Na mengkolkeun lapadnya ngainsirobkeun mengharapkan tina musarrojan makna tasbih, makna nisbat tasbihiyah itu yusam itu disebutkan wajhun ba'id, dikaluarkeun kana wajah anu ba'id. Naon sababna? Karena nu deukeut nama makna nisbat teu aya mana tasbih, teu aya rupakeun. Kur sakadar ngahubungkeun we. Pada contoh nasab tu Zaidan ilal piski kan lain ngahubung lain nganisbatkeun, lain nyarupakeun ke Zaid kana pasek. Ah geus ngahubungkeun ke Zaid kana sifat pak. Di mana Zaid teh jelema pasek kan seperti itu. Paham tuh? Paham tuh? Hadza huwa wajhun ba'id. Hadza huwa makna takhrij ila wajhin ba'id. Bismillah. Kila wapak dukurhihi pisam'i nahwu jirisyahu wadadu man'i. Kila cek sebahagian kaul wapasohatul mufrodi pakdukurhihi pisam'i. Cek sebahagian kaul mah pasohat mufrod teh kudu pakdukurhihi pisam'i. Kudu sepi tina tedipikaresep dina pendengaran. Artinya syarat pasohat mufrad itu kudu genah kadengina.
Naon cenah? Kudu genah kadengina. Kumaha lamun cara teu genah kadengina bade contoh mubarokul ismi agorul laqab bahar mutaqarrab tempel karimul jirisya syaripun nasab mubarokul ismi agorul laqab karimul jirisya syaripun nasab. Ucapan mutanabi keur memuji Saifud Daulah. Saifud Daulah teh Ali bin Abdillah bin Hamdan At-Taghlabi Ar-Rabai Abul Hasan kaya pimpinan Halab nya. Nusok dipuji ku saha? Ku Mutanabi. Nah ieu nya. Jagoan di medan perang. Hanya itu banyak mengalahkan orang-orang Romawi, tentara Romawi berulang-ulang. Saifud Daulah disebut. Mubarokul ismi utawi mamduh iku kang den berkahaken arane. Agharul laqab tur kang bagus lakobe, karimul jirisya tur kang mulia awake. Syarifun nasab syarifun nasab atau mubarokul ismi yaiku mubarok arane mubarokul ismi kang den berkahaken arane gitu nya. Karimul jirisa tur kang mulia awake, syarifun nasab tur kang mulia nasabe. Mubarokul ismi jenenganna teh diberkahkeun da akur jeung ngaran Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib. Ngaran akur ka jeung Ali bin Abi Thalib diberkahkeun ngaranna. Agharul laqab laqabna mulia. Naon cenah? Laqabna mulia, masyhur bainan nas. Tenar di antara manusia ngaranna Saifud Daulah laqabna teh. Naon cenah? Saifud Daulah laqabna teh. Karimul jirisa, mulia awakna, syarifun nasab jeung mulia nasabna. Tinggal jang karimul jirisa. Ya kan jirisa teh kan tegenaheun kadengna ge deuh nya. Tegenaheun kadengin lagi cenah karimul jirisa. Jadi painna sama ya mujul jirisa. Jadi pendengar itu memuntahkan karena lafaz jir tidak menerima. Jadi ngamuntahkeun karena al jirisa. Jadi ketika ngadenge jirisa teh pendengaran teh langsung teh cocok we. Ditatabuil kasarotkeun akan bertubi-tubi kasroh jirisa. Itu teh nya. Nah, makalah pada al-jirisa naon cenah? Tong disipatan ku pasohat. Tapi wadadu mani, tapi ieu pensyaratan ieu pensyaratan anu bieu mengsyaratkan pakdukur hihi pisabi dina pasohatul mufrad eta teh dumani ditolak. Naon sababna li annal karohata idza kanat listighrobi faqad dakhalat fil ghorobah. Sebab masalah teu kadenge tegenah kadengena lamun memang tegenah kadengna teh ku sabab anehna berarti masukna kana goroba teu kudu nyaratkeun pakdul kurhi pis sami masuk kana goroba lamun memang ayeuna naon cenah tegenahna teh ya ku sabab berat hurufna diucapkeun tegenah kadenge teh ku sabab berat diucapkeunana berarti masukna kana tanapur jadi teu perlu nyaratkeun pakdul kurhi. Lamun tegenahna teh ku sabab goreng suarana eueuh ta'aluk jeung pasohat. Goreng di bahasana masalah goreng suarana ari masalah goreng suara mah teu aya ikatan jeung pasohat. Teh mah kembalinya karena masalah husnul nagob, bagusna lagu dan sebagainya itu tak ada kaitannya jeung pasohat. Makanya ala kulihat tidak usah mensyaratkan pakdul kurhi. Wadaduman itu maksudnya. Paham tuh? Wapil kalami faqduhu fil dhahiri lidham pitalipin walitanafuri fil kalimati wa kadat taqiduma pasohatin fil kalimati tuttaba.
Wapil kalami faqduhu fil dhahiri. Wapil kalami. Tong narunutan ni eta, Dri, tong nunutan. Tong nunutan. Wapil kalami. Awas, ruksak ngaji nunutan mah ruksak geus. Wa min apatil ilmian nuas, penyakit ilmu teh nunutan. Tong nunutan. Nunutan buru wudu. Nunutan wudu. Ayolah. Wapil kalami faqduhu fil dhahiri. Adapun sifat pasohat dina kalam jang. Faqduhu fil dhahiri. Jadi sepi nak si kalam fil dhahiri dina dhahirna ye, ya. Faqduhu fil dhahiri. Nah, bahasa fil dhahiri teh naon? Laisa qaidan ihtirazian. Ye bukan kaid. Anu menjaga tina naon cenah? Ti luar dhahir maksudnya. Ya mah cuman waqi'iyun. Jadi cuman memang kejadian kenyataan harus seperti itu. Ya. Jadi faqduhu fil dhahiri, sepi nasi kalam fil dhahiri dina dhahirna. Dhahir ucapan, dhahir kalam. Sepi teh di mana? Sepi teh lido pita alipin walit tanapuri. Sepi tina lemah susunan kalam. Hiji. Nu kaduana sepi tina tanapur. 2. Nu katiluna wakada takkiduma sepi tina takkid. Teu dohir makna maksudna. Ma'a pasohatin pil kalimati tutaba bari ye. Dina kalimat-kalimatna pasohat. Jadi ari kalimatna mah tetep pasohat ngan susunan kalimatna tah ieu kitu nya. Nah, kali susunan kalimatna. Ulangi. Jadi syarat pasohatul kalam itu 3 jang. Pertama, sepi, lepas, ya, kosong, tina do putalib, lemah anggitanana. Artinya bagaimana? Do putalib itu jang naon hartina? Ay bi alla yajriya alal muttaridi min qawaidil arabiyyati indal jumhur. Tingali. Allah yajriya alal muttaridi min qawaidil arabiyyati indal jumhur. Jadi si kalam itu susunanana henteu berjalan sesuai dengan kaidah anu berlaku di kalangan jumhuril ulama, kebanyakan para ulama. Seperti mana gelah contohna kal idmari qabla dzikri lafdon wa maknan wa hukman. Seperti ngadatangkeun isim domir memeh nyebutkeun marji'na. Baik dina lapadna maupun dina manana ataupun dina hukumna. Seperti mana gelah contohna tingali jang. Kal idmar qabla dzikrikin kapayun. Paddo punahwu qad japauni walami ajpul akhilau. Wa ma kuntu ami tingali. Paddo pu qad japauni. Doroba gulamahu padopu. Doroba gulamuhu zaidan. Tinggal dijang. Doroba gulamahu zaidun. Doroba gulamuhu zaidan. Tinggal dijang. Taya dina fa'il. Apa doroba fi'il gulamuhu fa'ilna zaidan eta maf'ulna. Dina lapat gulamuhu tinggal dijang. Gulamuhu. Ayado mirhu anu buat kembali kana Zaidan. Zaidan kedu kana naon? Maf'ul. Ari maf'ul paneuri teu heula tina fa'il. Paneuri. Dina fa'il aya domir anu buat kembali kana mutaakhir. Lapad anu kudu diakhirkeun dina lapadna jeung martabatna da maf'ul. Tayete jang berlawanan jeung kaidah anu berlaku di kalangan jumhur ahli nahwu. Wa sa'anahu khofa rabbahu Umar wa syadzanahu zana nuruhu syajar. Wa syaddanahu zana nuruhu syajar. Khofa nahwu rabbahu Umar. Sa'anahu khofa rabbahu Umar. Jadi lamun cara si maf'ul mah maf'ul ngawengku ka domir nu buat kembali kana fa'il eta masyhur. Ngan lamun cara fa'il ngawengku kana domir nu buat kembali kana eta syad hukumanana. Syad teh naon? Ya kaluar tina kaidah jumhur.
Nah, maka kumata ai lapad doroba nama jang, lapad doroba kalimat paseh gulam, kalimat paseh jaidan, kalimat paseh ngan dina susunanana teu paseh. Dok puta alif lemah susunanana sebab ngawengku kana domir anu buat kembali kana maf'ul. Atawa contoh japauni. Japauni al-akhillau tingali. Lapat japauni al-akhillau pangit tina lapat japa. Tadi dia jangan aya lapat japa disarandekeun kana pangil dohir jama tapi make naon? Ciri jama wow. Karena kan wajar ridil fi'la idza ma usnida lisnaini aus jam'in kapaza syuhada. Di kedahna lamun cara non fi'il disarandekeun kana fa'il isim dohir tasniah atawa jama kudu dilepas ditajrid an alamatai tasniati wal dikosongkeun tina alamat tasniah jeung jama. Ieu karakuna kieu japani al akhilla. Kadana kitu. Ye japauni al akhilla make wau. Tah tarkiban model kieu teh berlawanan jeung henteu berjalan sesuai kaidah anu berlaku di kalangan jumhurul ulama. Nah maka kalam kade lain kalimatna susunan kalam japauni al akhillau itu gue paseh. Paham? Nu kaduana tanafur. Pasohatul kalam itu jang kudu sepi, kudu bersih tina tanafur. Mahwat tanafur. Mahwat tanafur. Ai antakunal kalimatu sakilatan ala lisan. Maksudnya? Antakunal kalimatu, ini kalimat allati rukiba minhal kalam. Ai antakunal kalimatu allati rukiba minhal kalam. Jadi keberadaan tarkibna kalimat itu jang susunan kalimat itu sakilatan ala lisan, berat kana lisan. Berat karena lisan. Ade, bukan berarti kalimatnya secara terpisah. Jadi kalimat pirang-pirang kalimatnya ketika digabungkan jadi majmu'ul kalimat. Gabungan kalimat yang ada itu sakilatan ala lisan, berat karena lisan. Jadi antakunal kalimat al-mujtami'ah sakilatan ala lisan. Jadi kumpulan kalimat anu aya itu berat karena lisan. Wa in kana kullu minha pasihan. Sanajan ari masing-masing kalimat nama ketika terpisah eta pasih. Made contoh mana? Kadzaka amdahul ladzi takarrara. Coba contoh kieu. Kalaisa qurba qabri harbin qabru tingali jang. Tingali. Coba pisahkeun tingali. Mun kurbun babari teu? Babari ngucapkeunana. Kalimat anu pasih. Harbun babari teu? Babari. Qobrun babari teu? Coba hijikeun. Laisa qurba qabri harbin qabru. Itu urang mun ngabulak-balik 3 kali mungkin teu bisa. Hese. Berat kana lisan. Sok diulang aling, dibulak-balik. Sehingga cekna kitab itu hampir jelema teu bisa mengulangi secara nyambung gitu nya. Secara nyambung 2 kali 3 kali itu bakal berat. Laisa qurba qabri harbin qabru, laisa qurba qabri harbin qabru. Sok bulak-balik berat gitu diucapkan. Nah, jadi al kalimatul mujtami'ah. Jadi kumpulan kalimat qurba qabri harbin, qurba harbin qabru, laisa qurba qabri harbin. Laisa qurba qabri harbin qabru. Jadi kalimat anu berkumpul, kumpulan kalimatnya naon? Sakilatan ala lisan, berat kana lisan. Sanajan ketika terpisah kumaha? Ringan diucapkeunana nya jadi kurbun, qobrun, harbun, qobrun. Ringan diucapkeun kana lisan. Tah maka kumaha? Tah berarti kalimat, berarti kalam, tarkiban kalam qurba, qabri, harbin, qobru itu kalam anu gue di annahu mutanapir. Sebab tanapur berat kana lisan. Paham? Berat kana lisan. Tah contoh amdahu alladzi takarrara. Tak berat, tetang tidak dibulak-balik nasab kan karimun. Idza amdahu wal waro. Karimun mata amdahu wal waro.
Ma'i wa idza ma lumtuhu wahdi. Tinggalnya. Karimun mata amdahu. Nah, ya kan kalam. Kade sakieu mah can jadi kalam jang. Hah? Can jadi kalam. Jadi can jadi kalam. Ida doko itasa wa ida tasa doko. Lamun dipisahkeun mah contoh amdahu jadi kalam. Tapi ketika disadukeun mata amdahu maka kumaha? Ketika dijembarkan ya jadi sempit. Dia teu bisa hiji jadikeun kalam. Anggernya kudu sakumpulan jawab jeung syarat. Paham? Taya juz kalte mana amdahu. Jadi kalam itu kan majmu'ul syarti wal jawab. Kumpulan daripada syarat jeung jawab. Syarat amdahu nu pertama, jawab amdahu nu kadua. Mata amdahu. Ari keur amdahu hungkul majang teu pasna teu ieu, teu tanapur. Sebab aya dina Al-Qur'an pasabbihu. Jadi sakadar kumpul ha jeung ha eta teu berat, pasabbihu. Naon sababna? Sebab teu mungkin dina Al-Qur'an aya kalimat anu mutanafirah. Nah, tapi kan ketika dibulak-balik, aya ngebulak-balik ha jeung ha, mata amdahu. Nah, ieu jadi beratna. Makanya bahasa alladzi takarrara naon sikol man syauhu minat takror. Jadi Musani mengatakan alladzi takarrara isyarah ila anna sikol, bahwa berat kanalisan itu man syauhu timbulna di mana? Min takriril kalimah, min takriri amdahu. Tina membulak-balik lapan amdahu. Maka kumaha? Mangka tarkiban amdahu laisa bi pasihin, itu bukan kalam anu pase. Paham? Nu katilu takkid. Ma huwa takkid? Wasalisul khofa upi qasdin aro. Tinggal aja. Li kholalin pin nazmi au pil intiqal ilal ladzi yaqsiduhu dawul maqal. Wasalisul khofa'u ari nu katilu. Al khofa'u pi qasdin aro. Ai adamu wuduhi dilalatil kalami alal maksud. Menangke ai an yakunal kalamu goiro dohiri dilalati alal maksud. Hei gitu. Jadi arti takitnya naon cenah adamu wuduhi. Adamu wuduhi dilalatil kalami ala maksudil mutakallim. Jadi henteu dohirna, henteu jelasna. Nuduh keunana kalam ala maksudil mutakallimi bihi. Karena maksud tujuan jelma nu ngucapkeun eta kalam. Jadi makna nu dimaksud ku si mutakallim itu tidak jelas. Naon sababna li kholalin, karena dina tarkiban kalam itu aya kholal, cacat, kekurangan. Di mana fin nazmi, kekurangan dina susunan kalam. Artinya bagaimana? Ay bi alla yakuna tartibul lafzi ala tartibil makna. Dalam arti kata susunan lapan itu tidak sesuai dengan susunan makna. Ay alla yakuna tartibul lafzi ala yakuna tartibul lafzi ala wifqi tartibil ma'ani. Jadi susunan silapan, susunan bangunan kalimat itu tidak sesuai dengan susunan makna dina hate si mutakallim. Cek Al-Katabi kumaha? Al-alfadhu ajsadun wal ma'ani arwahun. Jadi lapan itu jang sepangkat dengan jasad. Wal ma'ani arwahun, dan makna itu sepangkat dengan ruh. Wa innama taroha bi'ainil qulub. Anjeun bisa ningali karena makna itu dengan mata hate, lain ku mata sirah. Mata sirah jang ningali naon? Lapan. Lamun mata hate jang ningali makna.
Innama taruha bi'ainil qulub. Anjeun bisa nyaksikeun, bisa ningali kana mana itu dengan mata hati. Fa idza qaddamta minha ma kana muakhkharan wa akharta minha ma kana muqaddaman. Maka kumaha? Ghayyartal makna, ghayyartal absadta surata wa ghayyartal makna. Lamun cara anjeun mengedepankan lapan anu hakna dipaneurikeun atau mengakhirkan lapan nu hakna ditiheulakeun, mangka anjeun geus ngarobah, geus ngaruksak kana bentukna, ngaruksak kana bentuk wa ghayyartal mana jeung anjeun ngarobah, ngaruksak kana bentuk wa ghayyartal mana jeung anjeun ngarobah kana makna. Maka susunan lapat teh kudu akur jeung susunan makna, beh babari dipahamina. Sok coba, tapi terkadang gitunya sok aya delekakna jelema balagoh teh. Ade awasinya. Jadi ahli pasohat itu kade bukan berarti anjeunna takallama bi ghairil fasih amdan. Bukan berarti anjeunna tidak mampu mendatangkan kalam anu fasih. Bisa. Cuman terkadang anjeunna ngadatangkeun kalam anu fasih anu guer fasih pabeulit ikhtibar pikeun nguji nu sejen. Seperti yang terjadi ke Parosdak ya. Parosdak keur memuji Kholi Hisam. Keur memuji uwana Hisam bin Abdul Malik. Ya. Memuji saja nah. Memuji uwana Hisam bin Abdul Malik. Karena Ibrahim. Hisam bin Abdul Malik bin Marwan. Karena Ibrahim bin Hisam bin Ismail al-Makhzumi. Wa tenaon pamanti inung. Pamanti inung. Nah Hisam boga inung, eta inung tenaon adina Ibrahim, adi lanceuk jeung Ibrahim bin Hisam. Berarti Hisam ka Ibrahim tenaon? Wah pamanti inung, khol disebutna. Kholu disebut pamanti inung. Bahasana kumaha? Wa ma misluhu lan ora nono. Utawi umpamane mamduh pinasi ing dalem manungso illa mumalakan angin raja. Abu ummihi utawi bapak biange raja iku hayun kang urip. Iku abuhu bapane ieu si raja. Yukoribuhu kang marak-marak ieu si hayun i mamduh. Coba sok. Pabeulit ieu teh geura. Paham teh ieu? Mun ku urang di naon cenah? Ku urang diayakeun, nah ditampilkeun saayana ieu geura tingali. Wa ma misluhu teu aya saumpamana mamduh. Bainan pinnasi di antara manusia illa mumallakan terkecuali raja. Hisam teh. Abu ummihi ari indung bapakna eta si raja. Bapak indungna eta si raja, eta teh hayun anu hirup, eta teh bapana si raja teh. Anu ngadeuketan eta anu hirup ka si raja. Sok paham maknana naon eta coba. Ieu pabeulit maknana. Teu dohir makna maksud dan naon tujuan naon tujuan kisyair teh make ngomong kitu naon tujuanana ieu teh. Teu aya jelema teu aya jelema anu nyarupaan ka mamduh di kalangan manusia terkecuali raja. Abu ummihi ari bapa indungna eta raja teh ayun eta teh anu hirup eta teh abuhu bapana raja teh. Anu ngadeuketan eta anu hirup teh kasih raja. Sok. Kan ngageblek maknana. Teu kapaham maknana palebadi. Naon sababna? Karena kalam nu diucapkeun ku Parosdak eta berbeda jeung susunan makna nu dirangkai dina hatena. Di berbeda jeung susunan makna anu geus direncanakeun dina hatena. Kieu makna nu benerna mah jang. Ieu tujuanna kieu. Jadi nyaritakeun Parosdak nyaritakeun. Tak kieu. Wa ma misluhu. Tak ieu lapan anu sesuai jeung susunan mana? Wa ma misluhu. Pinnasi hayun atau hayun pinnasi. Yuqaribuhu. Tuh. Abu ummihi abuhu kan geunah. Teu aya saumpamana mamduh di kalangan manusia hayun hiji pun jalma nu hirup eueuh.
Teu aya jalma anu hirup di kalangan manusia atau wa ma misluhu hayyun pinnasi. Teu aya jelema anu hirup di kalangan manusia yuqoribuhu nu ngadeukeutan ka si mamduh. Dina martabatna ila mumal illa mumalakan. Teu aya jelema nu ngadeuketan kana mamduh yana Ibrahim. Teu aya nu ngadeuketan ka si mamduh Ibrahim bin Hisham bin Ismail Al-Makhzumi pinnasi di kalangan manusia satupun jalma anu hirup. Teu aya nu saumpamana Ibrahim satupun jalma anu hirup nu ngadeuketan ka Ibrahim teu aya. Di kalangan manusia illa mumalakan terkecuali raja. Ternyata ketika ditinggali dicuk-cuk tina nasabna, oh aya kenesta nasab atuh pantesan sarua oge. Mana? Abu ummihi abuhu. Bapa indung nasi Bapa indung nasi raja mumalak. Eta teh abuhu bapa nasi mamduh. Jadi indung jeung mamduh teh saindung sabapa? Indung na raja teh Fatimah. Naon? Saindung sabapa jeung Ibrahim. Berarti raja ka Ibrahim itu naon? Paman ti indung. Kayaknya pantes atuh. Pantesan sarua martabatna jeung mamduh horeng teh nasabna ge alona. Itu maksudna. Karti. Atas teh. Nah, karak jelas ieu manana tuh. Nah, ketika diacak-acak lapatna, nu paneuri ditiheulakeun, nu tiheula dipaneurikeun, akhirnya kumaha? Absatta surata, bangunan rusak, manana jadi robah. Tamakana ucapan anu tadi wa ma misluhu pinnasi illa mumallakan abu ummihi hayyun abuhu yuqaribu kalamun ghairu pasti ucapan yang tidak pasti. Paham tuh? Ngerti tuh? Bismillah. Abte, gitu tajangnya. Jita, ini takid pabeulit takid teh naon muakkad. Sigal rambut anu digelungkan teh jelas gitu. Paham teh? Nah, paham ya, udah paham. Ikholalin pin nazmi au pil intiqal ila ladzi yaksiduhu madza? Dawul maqal. Tah au pil intiqal ila ladzi yaksiduhu dawul maqal. Ai li kholalin pil intiqal. Atawaja henteu jelas teu dohir nuduhkeun si kalam kana makna nu dimaksud ku si mutakalim teh naon? Li kholalin pil intiqal karena aya cacat dina tarkiban kalam. Cacat dina tarkiban kalam. Ya, cacat dina kalam. Li kholalin pil kalami. Cacat dina kalam. Tapi kade la min haitsu nazmu. Tapi cacatna lain ditinjau tina segi susunan kalam bal min haitsul intiqal. Tapi cacatna teh ditinjau tina segi pindahna si kalam. Ilal ladzi yaksiduhu dawil maqal kana naon? Pindah nasi kalam tina makna asli na kalam, makna asal. Ini makna nu dipahami tina lugoh bahasa. Tina makna asli na kalam, makna hakikat na kalam, kana makna lazim nu dimaksud ku si mutakalim teh aya cacat. Pindahna teh. Kan kieu jang nya. Dina kinayah itu kan, ya kerbab kinayah. Dina kinayah. Kan seharusnya kieu. Jadi pahamna hate tina makna hakikat kana makna lazim teh kudu cepat. Sur'ah. Ada contoh kieu. Jaidun masalah aridul kopa. Jaid panjang lebar pundukna.
tak urang kan teu memahami tina bahasa aridul kopa teu memahami karena makna hakikatna bahwa dimaksudnya jahit panjang lebar punukna dasar wae jeung urangnya. Nah, tapi urang teh langsung sakilasnya ketika mendengar jaidun aridul kopa langsung nu dipahami ku hate urang makna belet ki jahit teh belet. Pangna belet sebab loba sare. Kadang bukan berarti nu belet teh naon. Nu belet teh berarti bukan berarti naonnya. Naon bukan berarti nu belet itu. Ya tanda loba sare teh itu tanda belet gitu. Arti belet teh jelema loba katinggalin nu manfaat jeung nu alus ka manehanana. Ca jelema loba sare ya otomatis loba tinggalin loba keporotan makna anu alus anu alus jeung anu manfaat jeung manehanana. Ini penting kudu paham. Nah, jadi urang teh langsung kapaham ku hate urang teh naon? Lain makna ki jahit teh lebar punukna, tapi nu kapaham ku hate urang jahit teh belet, jahit teh loba sarena. Tina jahit loba sare berarti jahit teh naon? Balit. Tingali. Tu umum. Kan cepet prosesna, pindahna tina mana hakikat kana mana lazim langsung proses cepet. Jaidun tawilun nijad jahit panjang sarangka bedogna pan langsung nu kapaham ku urang teh jahit teh jangkung adek pangadekna paham. Nah, jadi proses tina makna hakiki kana makna lazim teh surang prosesnya cepet teu perlu berpikir heula sebab teu aya pelantara anu panjang. Tak ieu mah lain ja pindah tina makna hakikat kana makna lazim teh lemot henteu cepet. Dia aya proses berpikir heula karena memang antara makna lazim jeung makna hakiki itu naon terdapat wasilah pelantara wasitoh wasaid anu banyak pelantara anu loba pindah ti dieu ka ieu ti ieu ka ieu ti ieu ka ieu karak weh kana makna lazim. Seperti mana gerak contohnya? Saat lububu ada dari ankum litakrobu. Saat lubu besok nyupri ingsun bu dadari ing aduhi umah. Ankum saking iro kabeh litakrobu supoyo. Parek siro kabeh watas kubu ainaya lan mili opo ainaya. Netra roro ingsun adumua mili akan adumua ing piro-piro luh litaj muda. Litaj muda rapon yang tak kering ya si ainaya tinggal dijang. Saat lububuan dadari saya akan meminta esok hari aku akan meminta jauh na imah ti aranjeun kabeh. Saya akan meminta esok hari saya akan meminta jauh imah ti aranjeun kabeh. Litakrobu supaya aranjeun kabeh teh deket ti kaula. Jauh imah supaya deket. Naon sababna? Sebab jang mun jauh itu hati semakin mengingat. Urang jauh ti imah, jauh ya. Contohnya urang. Kadang urang jeung keluarga deket mah teu inget ka anak ke keluarga. Tapi ketika urang jauh inget. Seperti itu. Watas kubu ainaya jeung ngucurkeun dua panon kaula adumua kana cai mata. Nah, arti tas kubu ainaya ieu kade. Lain nyaritakeun bahwa dua mata teh nyari mengalir. Lain nyaritakeun eta. Nu dimaksud tina tas kubu ainaya naon? Kinayah tina mana? Naon cenah? Sedih, nalangsa. Naon? Kinayah tina mana? Sedih ejeung nalangsa. Tuh, naon sababna? Jadi nangis itu kinayah amma yalzamul piraqul ahibati minal husni. Jadi kinayah tina naon? Kinayah tina sesuatu anu hasil ti papisah jeung orang-orang yang dicintai. Sok gerajang urang mono ka imah, mono kanu jauh. Jauh ti indung, jauh ti bapa, jauh ti dulur, jauh ti teman, ti batur-batur urang. Apa yang terjadi? Heula teh kan sedih. Cing lamun cara sedih sok naon? Ngaluarkeun cai panon. Jadi memang seperti itu. Jadi dalam cara hati orang kersedih langsung panon ngaluarkeun
air mata. Tah. Ngoprek teh kitu tah. Ngaluarkeun cai panon. Jadi lamun cara sedih naon? Ngaluarkeun cai panon anu aya. Itu otomatis di mana orang sedih pasti bakal. Sehingga dipakai tanda, dipakai alamat lamun cara ningali urang jelema, lamun urang ningali jelema keur cerik langsung nu kapaham ku anu kapaham ka teh urang naon eta jelema teh keur sedih. Ta maka ja'ala ju'ila sakbudumu atau ja'ala sakbadumu'i wa huwal buka kinayatan anil huzni alladzi yalzamu piraqal ahibah. Jadi dijadikan kinayat tina rasa sedih nalangsa anu hasil anu otomatis ngamulazama anu teu leupas jeung pisah ti kakasih. Mun jelema pisah ti kakasih pasti bakal sedih nu aya. Paham ya? Ya zamu piraqal ahibah. Tak ieu mah jang ngajadikeun sakbudumu ceurik kinayah tina sedih pas teu langsung prosesnya cepet kana hate urang teh watas kubu ainaya langsung kapaham oh keur sedih langsung nu kapahami ku hate urang teh lain naon lain mana hakikina tapi mana lazim yaitu al huznu sedih ngan ieu nu jadi masalah litajmuda jamada ya mudu litajmuda supaya garing eta dua panon watas kubu ainaya cerik dua panon kaula ngalir dua panon kaula mengalirkan dua panon kaula kana naon kana cai mata litajmuda supaya dua panon kaula teh garing. Ai tadi naon cerik jadi naon jadi kinayah tina naon tina sedih lamun garing panon berarti jadi kinayah tina naon tina bunga. Nah jumudul ain garingna panon dijadikan kinayah tina bunga ieu lam yusib tidak tepat. Naon cenah? Tidak tepat. Naon sababna? Sebab ari jumudul ain majang henteu dijadikeun kinayah tina langsung tina surur. Teu langsung dijadikeun kinayah tina surur henteu. Tapi ari jumudul ain mah dijadikan kinayah itu di mana tina khuluwuha minad dam'i ingda iradatil buka. Kosong na panon tina cai mata ketika hayang cerik. Jadi nalika hayang cerik teh daekeun oh berarti panon teh garing. Nah itu panon teh garing. Watas kubu ainaya itajmada. Nah, ieu mah jelas jang. Al buka kinayatun anil huzni. Taya jumudul ain. Kinayatun di mana? Anil parawas ingdali koil ahibah. Parawas surur, bunga gembira ketika bertemu jeung kakasih. Soalnya di mana terpisah pasti bakal nah aya pertemuan kembali. Soalnya kusono jadi orang aya dorongan motivasi untuk bertemu. Tajang iya jumudul ain. Jadi dijadikan kinayah tina paroh wasurur itu jang tetepat. Naon sababna kena aya beberapa proses, aya beberapa wasito anu kudu dilewati antara jumudul ain jeung paroh wasurur. Mana jumudul ain mah anu masyhur dijadikan kinayah tina naon khuluwuha anidam'i ingda iradatil buka.
khuluha anidami inda yuratil buka. Jadi kosong nasi panon tina dami, yana tina cai mata inda irodatil buka ketika hayang cerik. Jadi hayang cerik teh bisa. Nah dikatakan jumud. Atau bukhluha. Bukhluha anidami koretna si panon tina naon? Tina cai mata ketika menang ku bukhluwe. Bukhluha anidami. Di peditna pelitna koretna si panon tina ngaluarkeun cai mata ingda iradatil buka ketika hayang. Nah tidinya ya versi Imam Syekh Yasin Al-Padaninya. Nah tina bukhluha anidam ingda iradatil buka naon? Pindah deui kana naon? Bukhluha anidam mutlaqon. Bukhluha anidam mutlaqon. Koret si panon tina cai mata mutlakon secara mutlak hayang cerik teh hayang cerik anger teh daekeun cerik. Nah tidak karak pindah tina anin ti fa'il nah tidak karak pindah intifaul huzni teu aya kasedih. Nah, berarti lo cawak kasedih naon aya dawamul paroh langgeng kabungan. Tuh jadi jang tina jumudul ain kana non paroh wasur teh banyak prosesna. Mana hiji bukhlu anidami dadatil? Kadua bukhlu anidami mut. Katilu intifaul husni. Teu aya kasedih. Jadi mah geus napi geus teu aya kasedih. Nah, berarti aya naon? Bunga salilana. Gitu. Jadi walhasil naon cenah? Nah, dina lafaz di tajmuna kan tarkiban kalam, dina lafaz di tajmuna terdapat kholal. Naon cenah kakurangan cacat pil intiqal. Jadi pindah nahate sanubari tina makna jumudul ain kana mana paroh wasurur itu tidak secara langsung, jadi tidak cepat. Tapi kumaha? Tapi aya proses heula. Koretnya tina mana jumudul pindah kana koret tina cai mata ketika aya cerik. Tina koret ku cai mata nalika cerik koret tina cai mata secara mutlak. Dirinya karak pindah karena intifaul huzni mutlakon. Pindah tina teu aya kasedih sama sekali. Nah, karak pindah kana dawamul paroh was surur. Pindah kana dawamul paroh langgeng kabunga je kegembiraan.